Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ومن آياته أن خلقكم من تراب ثم إذا أنتم بشر ومن آياته أن خلقكم من تراب ثم إذا أنتم بشر تنتشرون ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها لتسكنوا إليها وجعل بينكم مودة ورحمة إن في يتفكرون بسم الله الرحمن الرحيم وأنكحوا الأيام منكم والصالحين من عبادكم وإمائكم وأنكحوا الأيام منكم
الصالحين من عبادكم وإمائكم إن يكونوا فقراء يغنهم الله من فضله صدق الله العلي العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله أصلي وأسلم على رسول الله سيدنا ومولانا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن تبعه إلى يوم القيامة. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله لا نبي بعده. أما بعد فيا عباد الله أوصيكم ونفسي بتقوى الله وطاعته لعلكم تفلحون. وقال تعالى في كتابه الكريم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها وجعل بينكم مودة ورحمة إن في ذلك لآية لقوم يتفكرون. وقال النبي صلى الله عليه وآله وسلم أيها الناس اتقوا الله في النساء فإن أخذتمهن بأمانة الله وتحللتم فروجهن بكلمات الله. وقال النبي صلى الله عليه وآله وسلم كل أمتي يدخلون الجنة إلا من أبى من أطاعني فقد دخل الجنة ومن عصاني فقد أبى.
أمنا بالله وأمنا في الرسول الله سيدنا ومولانا محمد صلى الله عليه وآله وسلم صدق الله العظيم. Jemaat tercari cing, sehingga tara regang. Geus tunduh sugan wayah kieu. Kagila-gila teh. Karek jam 8 ieu teh. Leuwih saparapat. Geus tunduh amun panganten mah tunduh ge meujehna da capek. Nu matak diantara anu aya di dieu anu pang makruh nama panganten. Cek panganten teh ngatik-ngatik aya ngaji. Kudu nama aing teh geus hees ieu teh. Ieu teh panganten mah ku kulutus ieu teh. Nu matak peupeujeuh engke begitu abdi anggeus ceramah kudu balik kabeh ulah aya nu melekan aing. Pepejeh karunya kapangan kecuali amun rek diintip. Al-Mukarramun para alim, para kiai, para asatid, guru simkuring hormatin simkuring, guru urang sadaya, urang doakeun para kiai, para ulama, guru-guru urang anu salami ieu ngajejehkeun para putra urang ngadidik kulawargi urang dina bagbagan agama Islam. Pamudah-mudahan para kiai, para ulama, para asatid sadayana aya dina kaayaan sehat wal afiat. Salamat jiwana, salamat hartana. Mudah-mudahan para kiai tong panggih jeung jalma edan. Ya Robbal, nyapa nayuna keur usum kiai digebugan jalma edan. Matak abdi ge sok rada reuwas ari aya nu edan teh. Di abdi aya jalma sok ngaliwat jalma edan ngaranna Si Ting-Ting. Sigana meureun lanceukna Ayu Ting-Ting. Aduh. Doakeun ku urang sadaya para kiai, guru-guru urang, mudah-mudahan sing tambih barokah yuswana, tambih barokah ilmuna, tambih hartana, tambih putrana, tambih istrina. Ya Robbal. Neng kala seserian si ieu ngadunga sabener-bener. Amin ya Robbal. Wah, diijabah ya. Rubiah kiai siap-siap dicandung pokona. Bapak kuwu miwa perangkatna anu sami kusim kuring dipihormat sami didoakeun. Pamuga-muga pakuwu miwa perangkat sadayana salamina aya dina kayaan sehat walafiat. Tiasa ngajejehkeun ieu lembur nyandak kamajengan, nyandak kasejahteraan, kamakmuran lahiriah sareng batiniahna. Amin. Ya Rabbal. Jamaah pengajian sadayana nu sami hadir, sami kusim kuring didoakeun anu caralik di dieu anu tadi ngajawab salam. Mudah-mudahan sing aya dina kaayaan sehat wal afiat. Panjang umurna, lega sawahna, loba duitna, alus imahna, soleh budakna, lunas hutangna. Ya Robbal. Palebah hutang pang tarikna. Daya memang katingali dina beungeut na geus yeuh teh beungeut jalma loba hutang kabeh. Alhamdulillah dina wengi ayeuna urang sadaya tiasa kempal, tiasa ngariung nyomponan kana pangundangna Sahibul Bait, Bapak Emot sakulawargi.
Anjena tadi enjing parantos ngakadan putrina ditikahkeun ka pamuda pilihan hatena. Wengi ieu urang sadaya ngariung dina raraga acara walimah nikah. Ari walimah teh cek bahasa mekar mulyana salametan hartina. Nuhunkeun doa ti urang sadaya, pamoga-moga panganten anu tadi nembe di akadan mugi-mugi rumah tanggina sing bahagia fi dunya wal lamun cek bahasa barudak jaman now keluarga samawa sakinah mawadah waroh pan budak ayeuna mangaku nate generasi jaman now pagaweanana nyoohap nah budak ayeuna pika sebeleun kabeh ge nya tara mantuan kolot tara gawe di imah lamun dititah ku kolot teu beuki gawena udar ador momotoran bari nyanyepeng hap eta budak jaman now pinarakaeun sia kunyuk aing pemanasan keun sia ku aing digebeg sia budak tah. Aya dua golongan anu hadir dina peuting ayeuna. Anu kahiji nyaeta panganten bari, anu kadua panganten baru. Ari panganten bari ieu anu caralik di dieu sadaya. Dimulai beulah kulon mapai ka dieu ieu abdi nya ngareup ngidul ieu. Berarti aing teu sangli ieu. Sing salah aing ka diseungseurikeun cenah eta Kiai Sangli ka Mekar Mulia bae. Boro-boro ka Jakarta cenah di Mekar Mulia bae geus Sangli. Berarti aing normal keneh ye. Nya, aya panganten bari, ye jalma ieu nu hadir di dieu panganten bari bararingung ye. Ari panganten bari jeung panganten baru perbedaanana gampang ngacirikeunana. Lamun panganten baru disebut baru sote barungah. Sabab sagala anyar, ranjang anyar, sepre anyar, baju anyar hakaneun ngalatek. Ari panganten bari mah baru geus teu pararuguh. Cirina ari panganten bari ieu panganten anu baheula. Lamun asup ka kamarna ieu geus bau nage bau teu pararuguh. Saprena oge geus beda antara sapre jeung sarung bantal geus sisilewangan. Ari saprena beureum ari sarung bantalna koneng jeung hejo. Da bendera partai di jieunan. Ari panganten baru mah lamun saprena bodas sarung bantalna bodas, saprena beureum sarung bantalna beureum. Bari jeung sengit ngahiliwir kembang balati ari panganten bari sengit ngahiliwir bau hang tah laras kitu laras sok gerang ke lamun balik dede ibu asup ka kamar suraseuri sasoranganan cenah geuning ajengan apalan heueuh cenah sisilangan kamar aing teh nya geus teu pararuguh. Ari panganten baru mah bararungah becan aya kapusing beda jeung panganten bari papada diuk di dieu seserian ge atena mah malaweung ka menda-mendi da isukan wayah bayar cicilan motor sementara duitna can aya leres kitu isukan budak sakola ongkos sadeun isukan kudu bayar ka sakola ngayah kapusingna can sakedeung deui bulan Rajab sakedeung deui bulan Rawah, sakedeung deui bulan Puah, lamun geus puasa ka dituna Lebaran, butuh baju, butuh hakadeun anu loba. Laras kitu laras. Nu matak ieu teh jalma teh ari awak mah aya di dieu cengar-cengir seserian, tapi hatena mah kamenda men da inget tereh bad. Laras kitu laras. Ieu sakedeung deui teh bada ieu teh. Tara ayeuna geus Jumadi akhir tereh nganggeuskeun ka teh Rajab, kari geus Rajab teh Sa'ban, geus Sa'ban teh Roma, geus Ramadan teh Bad. Leres kitu.
Udah nu dipikiran nama badak na lain bulan puasa na. Tarap teuing cenah rek bulan Rajab rek bulan Ramadan nah aing mah pokona mah ieu kumaha geuning teres sakeudeung derek badak pan eta nu dipikiran nama. Ari panganten baru macan mikiran nu kararitu sabab insyaallah tilu bulan kahareup duit aya keneh. Piraku geus beak. Baju anjar keneh laras kitu. Cinta masih kene gede insyaallah panganten mah begitu datang hari lebaran suka bungah luar biasa. Beda jeng panganten bari datang lebaran ngan sakedeung bungahna. Naon sababna? Sabab kadituna pengeluaran geus nungguan. Nu hajat beuki ngayah kondanganeun beuki ngabadeg. Laras kitu laras. Ari aing mah bungah bae ngaya nu hajat da berarti ngayah nu nganggap. Alhamdulillah. Jadi urang ngariung di dieu sakali deui ieu dina raraga walimah. Ari walimah intina ngadongakeun doa urang kangge panganten anyar, doa urang kangge panganten anu geus heubeul. Muga-muga urang sadaya anu geus rumah tangga, anu rek rumah tangga, mudah-mudahan rumah tanggana bahagia fi dunya wal kunaon cenah geuning ari jalma kudu kawin meureun pertanyaanna ka dia. Kenapa orang harus menikah? Sebab Allah Subhanahu wa taala geus nyiptakeun ieu alam dunia berpasang-pasangan. Aya beurang, aya peuting, aya luhur, aya handap, aya kulon, aya wetan, aya kidul, aya kaler, aya lalaki, aya awewe, laras kitu. Aya bujang, aya parawan, aya doda, aya randa, ieu geus dipasangkeun ku Gusti Allah. Laras kitu laras. Aya randa di dieu aya. Alhamdulillah. Nu ngora teh nu kolot. Heuh najis aing teh hayang jama kolot mah hop mere. Jama kolot mah jang RT hop mere ka dia. Alhamdulillah. Ya tuh mangkara aing kiai dibere nu kolot nanahan. Hayang aing geus. Nya. Geus diciptakeun ku Gusti Allah, ayatna jelas. Wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwaja. Kalimahna azwaja dipasang-pasangkeun urang sadaya ku Gusti Allah. Awewe dipasangkeun jeung lalaki sakali deui awewe kudu kawina ka lalaki. Kunaon geuning kusim kuring ditegaskeun sabab jaman kiwari jalma geus ngaco. Jaman kiwari jalma geus kaluar tina aturan Allah. Loba jaman ayeuna bahkan digembar-gembor lalaki kudu kawin ka lalaki, awewe kudu kawin ka awewe. Nauzubillah summa nauzu. Aya anu disebut gerakan LGBT. Nyaho nini LGBT nyaho. Cek aing geus da moal ngarti. Boro-boro nini jaman nu rada ngora ge puluhak polohok naon cenah LGBT ta. Ari LGBT teh singkatan L na lesbian, G na gay, B na biseksual, T na transgender. Hartina gay, lesbi, naon? Awewe pogoh ka awewe, lalaki pogoh ka lalaki. Na'uzubillah. Aya di dieu nu kitu aya panyakit ka hadebu eta panyakit. Di Kuningan berdasarkan hasil penelitian ayeuna geus aya kelompok LGBT ada 2050 pasang orang Kuningan anu pagaweanna hubungan lalaki ka lalaki, awewe jeung ka awewe. Awas mendular. Hati-hati jaga anak-anak kita, jaga pemuda kita, jaga remaja kita, bising terserang LGBT. Ngebejaan be abdi mah. Kade, pemuda urang dia tong bogoh deui kalalaki awewe ngayah keneh.
parawan ngapadeg keneh. Ulah ieu mah aneh siga nu geus eueuh awewe ngora. Hayuh budak pamuda pogoh ka nini-nini. Nah, cic aing teh budak teu gableg dedelehan eta jama. Kapan eta dina media sosial kapan ribut aya budak umur 20 tahun pogoh ka nini-nini 70 tahun kawin pisan jeung nini-nini. Eta budak teu gableg mata cek aing teh. Ieu lamun kawin ka nini-nini erek ngarep-ngarep naonna? Kulit geus kenyot. Haruh dicium bau bako. Ieu jama cek aing teh boga pikiran tahan teh eta jama. Nya. Lamun parawan bogoh ka aki-aki ada ka harti ye. Di Sulawesi aya kapan? Budak 18 tahun kawin ka aki-aki umur 60 tahun ka harti tah. Naon sababna? Nu didele hartana si aki jama beunghar, mas kawina mobil jet anu panghanyarna, imah kedong, hartana 800 juta, hampir 1 miliar tah si aki meuli eta budak parawan. Rada ka harti tah parawan bogoh ka aki-aki anu beunghar mah. Da sigana eta budak parawan ngarep-ngarep muga-muga bae malem ka hiji modar ta si aki. Beakeun napas. Atuh da gagabah aki-aki ngalawan budak ora. Reun ringsek. Aduh ampun Gusti aing mah geus teu kahalar ti jama ayeuna. Dumata kurang dieu pamuda ngayah keneh parawan pepejeuh keun nini-nini mah doli ka modar. Cenah ieu ajengan hewa-hewa tingkan nini-nini lain hewa aing teh hewa ieu hampura nini hampura bisi ngaya nini-nini di dieu seunahan jakal aing datang ieu dicarekan be ku kiai teh teh nya ampun Gusti geus ingkeun nini-nini mah dolingkeun ka hadir ka pangajian minggonan pan sok aya di aya minggonan di dieu aya eta nu hadirna nini-nini teh jama ngora teu cek aing geus ingkeun kakang ngesian tajuk maturan ustad kiai minggonan mata karuru ke dan dilekin bani nini aing mah karunya karunya berejeng diasupkan karena sulampe duit nah deh pajar kente 5.000 terek kabeh pakte di pulangan 4.000 nah cis cek aing cera gening nyahuan kapan aing ge osok minggonan aing ge boga mahasiswi S2 di ditu S3 nini-nini kabeh ku aing desok dideuleukeun ca aing teh cing 10.000 oh, alhamdulillah eh pak teh dipulangan cenah ka dieukeun cenah 1.000 bae merena inaji sak aing teh aruh ampun Gusti nya nu matakeun nini-nini mah tong dikawin ku pamuda ingkeun kakang ngesian taj ja aruh ya Allah Gusti ditajug teh bau balsem aing geus heudah nini-nini kabe aing pangtera jenah rijad bala pangajian teh cenah mah haji jadwal pangajian duh aing teh terek ditolak da ieu teh aing teh karunya ari datang anu datang 60 nu HS na 50 salapan nundutan kabe cing teh nyane ekadon molor mah balik sia ca aing teh ngadon HS datang pangheulana teh pajarkeun teh ekna aing pak teh nyalende kana tihang matak cain teh kanu nyeun tajuk kamari cain teh tajuk teh kang ayah tihangna jang naon jang nyalende nini-nini cik aing teh aduh ya Allah Gusti ya ya Allah ya Karim weh deui jadi lalaki kudu kawewe da ayeuna urang jalma normal bae ge urang dede insyaallah normal kabeh kabayang lamun ayeuna lalaki kawin ka lalaki awewe kawin ka awewe eta lamun lalaki kawin ka lalaki peuting malam pertama rek nanahaan eta jama dicabak sarua bae yeurek naha Gusti Allah teh geus ngabedakeun awewe jeung lalaki, dibedakeun bentuk jasmanina, dibedakeun rohanina, dibedakeun sagala rupana. Perempuan dengan rasa kasih sayangnya, dengan cintanya, laki-laki dengan kegagahannya, kelembutan dan gagah bercampur jadi endah alam dunia.
tapi lamun aida nu gagah jeung nu gagah ngahiji, nu lembut jeung nu lembut ngahiji, generasi apa yang lahir nanti kemudian? Barijang lamun aida laki kawin ka laki, awe kawin ka awe, maka akan habis manusia di dunia. Moal aya jalma sabab moal aya anu reuneuh. Laras kitu laras. Ek reuneuhna kumaha? Sok sanajan saksi Jeremy Teti eta si Jeremy, nyao si Jeremy Teti eta jamun sok berita. Eudah si eta mah tuh dalalaki beki kalalaki. Ngomong nana teh bisa cenah punya anak, kata siapa enggak bisa? Nyewa rahim kunyuk caing eta jama. Eta dipaehan geduli ta jama teh. Cenah ieu ujaran kebencian padoli aing mah jama pas kitu. Nya. Ya Allah ya hati-hati. Semakin ke depan, semakin ke sana, maka banyak orang yang melegalkan LGBT. Loba jalma anu katipu, loba jalma yang setuju bahwa laki-laki boleh kawin dengan laki-laki, wanita boleh kawin dengan wanita. Untuk kita orang Islam, itu semua adalah perbuatan syaitan, terlaknat, dikutuk ku Gusti Allah. Na'uzubillah. Awewe ngayah kene, sok lalaki gerak kawin ka awewe, awewe gerak kawin ka lalaki. Laras kitu laras. Sok. Ya kapan di dieu geus siganana teh, tapi masa imbang lalaki ngayah awewe ngayah di dieu mah. Biasana mah ari pangajian teh maro lalakina saeutik laweena nu ngayah awewe kabeh. Biasana. Di dieu mah alhamdulillah saimbang di dieu mah sigana di dieu mah hiji-hiji ge meujeuhna di dieu mah. Biasana abdi lamun di tempat pangajian caing teh ke nyane baralik mawa awe dua sewang ye mah. Nya dang ayah awewe. Masyaallah ya Rab. Geus jang naon ari perkawinan? Dibejakeun tadina ayat litaskuno ilaiha supaya hirup manggih katenangan. Hayang hirup tenang, kawin cek saha cek Gusti Allah. Hayang hirup tenang, banyak berdikir, jang anu geus rumah tangga. Geus rumah tangga teu daek tenang hirup, berdikir ala bi dzikrillahi tatma'idul qulub, perbanyak berdikir, hate jadi tenang. Pamuda geus loba dikir, hate can tenang, kawin tah can boga pamajikan matak teu daek tenang. Nu matak ge karaos. Ku panganten gerak geus gaduh istimewa ya Allah, geus teu mikiran naon-naon kaditu kadieu tenang hate teh. Di Jakarta ngala duit tenang, di Bandung tenang, di Jogja tenang, gantang ngala duit nyantai teh tenang kana hate. Ningali awewe rada gutak gitak hareupeun, ingat ka awewe hayang maksiat balik da boga pamajikan. Terus gitu. Tenang kana mana? Kalau kalian ke suatu tempat panggih jeung awe anu matak pikabi taun cek Rasulullah, sementara kalian punya istri, pulang dan lihat istrimu. Yo tenang, terjaga segala rupana jalma nu kawin. Tarasun gerakan nu geus karawin, tenang, tenang. Matak anak nang ayah ge. Geus kawin mah tenang ya Allah. Ekeren dengan bae tenang, rek hees bae ten, mual aya nu ngagerab. Leres kitu. Sok. Mual digerab ku hansip. Aya nu ngabejakeun cenah itu geuning, atuh kajen teh da geus kawin pan aing ge nyaho kawin da kamar. Oh heuh nya. Geus kawin mah tenang. Ek di tengah imah kajen, rek di kamar kajen. Erek di dapur enghop. Erek di WC ari daek manghop. Cenah di masa kali-kali hayang di kebon hop bae. Ulin ulin esok surah seri siga nungarti eta budak komo aing mah ripang tarik ka serina siga nungarti bae eta budak leutik. Ja ya Allah ya Rob, coba lamun ayeuna can kawin tidak ada ketenangan, jalan berdua dilihat oleh orang lain, ditempokeun ku batur, tingali eta jama can kawin ka ditu geus cecepengan bae hayu ka ditu ka dieu. Ngobrol lihat teuing di jero imah, apel anjuk ka jam 10 peting digerebeg ku budak kampung. Sia bobogohan tadi lalat teuing sia balik ke jam 10. Leres kitu leres. Aya nu pamudana garalak mah kapan dikontrol bae mun boga parawan teh. Kareta saya tari apel teh hajaan baheula mah ya istilah apel baheula mah. Kur jaman abdi ngan abdi tengalaman.
Da aing mah jeung pamajikan teh pajauh bae, pamajikan mondok di Bandung Jaya ari aing di Jogja, atuh jauh aing kumaha apelna. Panggih teh sataun sakali ari bada bae, padupa deuleu-deuleu bae geus. Aduh budak ayeuna Masya Allah na'uzubil budak SMP gae nama pacepeng cap pairing-iring najis aing mah. Aduh nya tenang hirup aya nu ngomong bapak abdi geus rumah tangga geuning kana teh tenang geus rumah tangga teh pasea bae ribut bae abdi mah sadinten tilu kali hudang hees pasea erek hees pasea tengah poe rek pasea deui bae. Oh lamun ayeuna ibu bapak rumah tangga ribut teu aya katenangan aya anu salah dina rumah tangga da. Perbaiki lihat dari awal tujuan rumah tangga, niat rumah tangga, tuluy selama berumah tangga naon dia aya anu salah. Sebab konsep Gusti Allah tidak mungkin salah, janji Allah tidak mungkin salah. Rumah tangga matak mawa ketenangan hirup, aya anu teu beres berarti aya anu salah dina ngalakukeunana. Laras kitu laras. Wa ja'ala bainakum mawaddata wa rahmah. Yang kami geus ngajadikeun jang manehanna bekal dina rumah tangga anu kahiji mawaddah, anu kadua rahmah.